Wasul yang dipimpin ku Ustaz Al-Hafidh Muhammad Abdul Rahman Al-Lawi LCT pasantrena atanapi sakolana di Timur Tengah. Wasul yang dipimpin ku Ustaz Al-Hafidh Muhammad Abdul Rahman Al-Lawi LCT pasantrena atanapi sakolana di Timur Tengah. Jadi kawalan Timur Tengah anjeunna nembe muli di negara Turki. Ya, negara Turki salah sauyos anu ayeuna menuju menegakkan ijazah Islam, menuju menegakkan kejayaan Islam di muka bumi ini. Waktu sareng tempat Kapangasa Al-Hafidh Ustaz Muhammad Abdul Rahman Al-Lawi LC mangga. Ilamatnya kelempang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-muharrama awwalal 'am. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul 'allam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu dzul kiram. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa inna ma likulli imrin ma nawa faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha wa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Rawahu Bukhari. Alhamdulillah,
Puja sinaran puji urang panjatkeun ka Nu Maha Suci. Karena Allah Rabbul Izzati anu mana mantena, anu mana Allah masihan nikmat anu paling agung di dunia ieu nyaeta nikmat iman sinaran Islam. Atuh pamudah-mudahan wayana nikmat iman sinaran Islam dina diri urang sadayana mugia ditampi ku Gusti Allah sareng ditampi kiatna iman sinaran Islam tah. Atuh salawat sinaran salam mugia tetep diturah limpahkeun ka junjungan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana mantena berjuangkeun agama Islam ieu teu aya putus asa, teras irohna, teras semangatna, harisun alaihi setiap hari, setiap detik terus ingatkan umat Islam, puji alhamdulillah, puji nepika ya Indonesia. Atuh mudah-mudahan kaislaman urang sadayana wabil khusus ieu daerah saya sih mudah-mudahan ruh kaislamanana sing ditampi kiat sareng ditampi rahmat sareng barokah ti Gusti Allah. Sareng teu hilap urang kadang nganuhurkeun ka pahlawan jasa anjeunna, jasa aranjeunna teu dihilapkeun ku urang sadayana, bahkan dikenang setiap lalu setiap masana. Karena aranjeunna ieu tos berjuangkeun tanah air, anu mana tanah air ieu kawajiban kangge sadayana kedah ngajaga kahormatanna, bahkan kedah teras ngamajukeun nagarana. Nah, atuh kumargi kitu urang awali heula dengan hadiah ka para pahlawan anu tos berjuangkeun ieu tanah air. Mudah-mudahan aranjeunna di alam kuburna aya dina rahmat kalimat dirahmati Allah. Al-Fatihah. Khosatan wa amadan fi syuhada Indonesia. Ghafarallahu dzunubahum wa sadarahum wa ja'ala jannatan maswahum. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. La ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi lam yakun lahu wa lam yakun وتنال به الرغائب وحسن الخواتم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرا حمدا نعما حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم المسجد وبوجهك الأعلى والبديع الجبار المخلد في قلبك في قلوبك محمد وسلم كما أعطيت واحد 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 كم والعدد المقدس عن كل أحد وبحق بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تصلي على سيدنا محمد
الصلاة وتحفظ من القرآن وتعلمنا لا يتدخل ورجعنا كما اللهم اجعل وأوصل ثواب ما قرأناه من كلام العزيز وما أهديناه والصدقات والصلوات خصوصا إلى حضرة أرواح جميع شهداء إندونيسيا وخصوصا اللهم بارك فيهم لنا اللهم بارك فيهم علينا اللهم بارك فيهم فينا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mudah-mudahan keberkahan bulan wasilah bulan tawasul kamarakeun eta jalma-jalma syahid anu tos ngabela negara Indonesia, pahlawan baik pahlawan khususna jeung Pulau Jawa umumna sadayana. Mudah-mudahan ulang sadayana teh barokah dimantengan. Ieu jasa pahlawan bahkan naha tiasa dilebetkeun kana jalma-jalma syahid. Naha pahlawan-pahlawan Indonesia tiasa dilebetkeun kana kategori jalma anu maot syahid. Pertama, kemungkinan kaseseueuran pasti aranjeunna ieu komodi panamina Syekh Hasyim Asy'ari. Bahkan anjeunna nyawur ngagirohkeun nambihkeun semangat santrina kedah ngamerjuangkeun Indonesia teh supaya lancar nyebarkeun agama Islam. Margi tina ayat Al-Qur'an wa qatilu hatta la takuna fitnatu wa yakuna dinu lillah. Perangan ku aranjeun sehingga teu aya fitnah di antara kalian, di antara aranjeun hatta la takuna fitnatu wa yakuna dinu lillah. Jeung agama Allah anu aya nya agama Islam. Nah, pertama eta makana tiasa ieu pahlawan dikalbetkeun kana kategori jalmi anu manusia. Anu kaduana niat cinta tanah air. Margi niat cinta tanah air dianjurkeun ku Kanjeng Nabi. Tapi punten hubbul watan minal iman. Saur ulama hadis ieu sanes hadis kalbetna. Hubbul watan minal iman aslina ieu statusna kalimat hubbul watan minal iman sanes hadis. Ieu kalbet kana hadis maudhu. Naon hadis maudhu teh hadis palsu. Hadis palsu. Nah mana anu dalil hadis Kanjeng Nabi bahwa Kanjeng Nabi menganjurkan untuk mencintai tanah air sanes hubbul watan minal iman. Hubbul watan minal iman mah mengambil dari sebutir tina kalimat syairan. Atau hubbul watan minal iman, cinta tanah air itu sebagian daripada iman. Nah adapun hadis Kanjeng Nabi nama, dalil Kanjeng Nabi namanya eta dina doa Allahumma habbib ilainal madinata kahubbina makkah au asyad. Ya Allah, mugi Gusti nikah asih, nikahnya ka kota Madinah seperti nikahnya ka kota Makkah atau lebih bahkan asyad. Wa barik lana fi muddiha wa sahiha wa sahihha lana wa kulhumaha faj'alha minal juhfa. Eta doa lengkap. Doa Kanjeng Nabi ketika ayatna wabah penyakit di Madinah. Nah langsung doa Kanjeng Nabi seperti itu. Gusti mugi Gusti nikahnya ka kota Madinah seperti Gusti nikahnya ka kota Makkah. Sareng mugi Gusti ngaberkahkeun dina putna kota Madinah, dina timbangan sohna kota Madinah dalam artian tatanianana, buah-buahanana di kota Madinah mugi Gusti ngaberkahkeun. Bahkan wasahihah kana mugi Gusti ngamakmurkeun ahli Madinah seperti ahli Makkah. Wan ulhummaha sareng mugi Gusti pindahkeun wabah penyakit di Madinah faj'alha ila Juhfa, maka Gusti nyebarkeun eta penyakit tong di Madinah kedah di Juhfa. Nah ieu jadi dalil bahwa Kanjeng Nabi walaupun Kanjeng Nabi tos hijrah ka Madinah, Kanjeng Nabi teu lupa kana tanah airna, kana tanah kelahiran anaknya eta kota Mekah.
Meskipun mungkin kemungkinan Mekah sareng Madinah hanya sebatas kota. Kalau orang Indonesia umum lebih luas makana sing aya dina ati sing nyaah kana negara. Bisa palingna kana nyaahna negara, ngajaga kana haromokan, ngajaga teras ngajaga kana kedamaian antar suku, teras ngajaga kana kedamaian antar bangsa, teras ngajaga kedamaian antar agama bahkan. Maka para ulama bahkan Insinyur Soekarno pas dina 9 panitia teh langsung ngadamel khas ciri Indonesia peraturan yaitu Pancasila. Nah itu ngangge punten, itu ngangge aturan syariat Islam, itu ngangge hukum agama Islam, itu langsung negara Islam di Indonesia teh. Tujuan anak hikmahna karena di masa penjajahan pahlawan Indonesia itu sadayana agama Islam, di mana langsung dijantankan hukum negara yang hukum Islam, maka ia pasti ayat berbicara belahan deui ketika entos merdeka. Nah, makanya Soekarno pernah nyaur, kami lebih mudah, perjuangan kami lebih mudah karena memberantas penjajahan. Justru perjuangan kalian yang akan lebih sulit karena menjaga kedamaian. Maka hikmah kita ambil hikmahnya, tetap mindset kurang, cara berpikir kurang terus monoton, terus hati lebih yang Pancasila itu naudzubillah. Ambil positifnya. Coba dina Pancasila namanya panca itu yaitu 5, sila itu komitmen. 5 komitmen. Anu pertama ketuhanan yang Maha Esa. Nah ada ayat kurang, nah ada ayat agama Islam Tuhan yang Maha Esa. Coba anu pertama Tuhan yang Maha Esa. Sedangkan tos jelas khas baca surat ketika orang sholat nyalira. Pasti saat maca Fatihah pasti suratna kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakanlah Muhammad, Allah itu Maha Esa. Allah itu tunggal. Berdasarkan eta daya bertolak belakang antara Pancasila dan agama Islam. Tuhan Maha Esa, tapi kurang candak jelas sesuai agama Islam. Tuhan dimaksud Tuhan Maha Esa, ya sanes Tuhan kami agama Islam ukur. Bili ayat dina etikan urang, Tuhan agama Islam Allah, punten. Tuhan agama Kristen mah mungkin Isa jeung sajabana, Tuhan Hindu mah mungkin Krishna Dewa jeung sajabana. Mungkin doa Tuhan Buddha mah nusanesna Tuhan agama Islam khusus Allah. Jadi Allah mah Tuhan agama Islam ieu lepat itikat seperti itu. Asli bade Tuhan sasaha ge tetep Allah Tuhan Allah. Upami dina itikat dina katekadan urang bahwa Allah teh khusus Tuhan agama Islam, naudzubillah berarti orang teu sampurna dalam syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah teu sampurna. Sesuai jelas dina sadayana dina Fatihah pun alhamdulillahi rabbil alamin. Allah anu mengurus sadaya alam, Allah anu nyiptakeunana, berarti Allah Tuhan oge. Muncul Tuhan orang Allah mah hanya Tuhan kita. Dalam artian Tuhan yang Maha Esa itu seperti itu. Jadi setiap agama punya Tuhan. Alhamdulillah. Kita melirik dengan agama Islam, pandangan ilmu agama Islam. Alhamdulillah. Biasa orang jantan karena kekufuran. Alhamdulillah. Karena orang tenekatkan bahwa karena orang nekatkan ayahna Tuhan selain Allah. Sedangkan dina syahadat, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Sedangkan dalam pembuktian itikat orang nekatkan bahwa ayat Tuhan selain Allah. Sanes dina masalah Tuhan mungkul kamu orang majal muslim. Sanes dina masalah ketuhanan,
sanes masalah ketuhanan Allah sanes nyata nu biasa teh Allah dina ibadah tetap ka Allah, dina ibadah tetap ka Allah, dina pamaksudan tetap ka Allah, dina tujuan tetap ka Allah, dina segala hal tetap ka Allah, dina hati eta agama Islam mah tugasna dina hati teh terus we sadayana aya Allah nah hilang makhlukna beres ketuhanan yang maha esa teh beres. Kumaha contoh pertama Allah ada di ibadahan artinya ibadah itu menurut nurut dina sagala pertingkahna dina sagala ucapanana berarti upami ibu-ibu istri dipiwarah ku carogena upamnya seukeun nurut weh ka caroge yeuh disebutna ibadah menurut lugong menurut peribahasa itu ibadah namanya menuruti kata suami urang damel langsung cek dulungan teh juk candak barang dia aturkeun ka dia langsung wae nurut eta disebutna ibadah artinya ibadah itu menurut nah berarti sedangkan di agama Islam mah la ma'budu illallah keayaan ibadahan saya deui pangeran saya di Tuhan anu wajib ibadah ku Gusti Allah kade dina abdi nyeret aya perkataan usaha pamarentah selain Allah nyeret dina abdi makana nalika dipiwarang kudulungan ku bos urang tong niat dina hati oh ieu teh nurut ka bos istri dipiwarang ku caroge pang nyeuseurkeun pang dinyuhkeun kopi langsung nurut dina hati ieu teh nurut ka caroge kurang sempurna berarti kurang masalah ibadah ka Gusti Allah karena mana anu pertama dina asyhadu alla ilaha illallah yaitu la ma'budu illallah daya anu wajib diibadahan diwati Gusti Allah dina ati cukup dina ati unggul adapun ketika zahirna mah urang langsung we minum kopi teu sawios urang di kudulungan nganturkeun barang di bubu teu sawios tapi dina ati tong aya nepe bahwa urang nganturkeun barang teh diwarang kudulungan nah yang tewe dina hati naudzubillah tauhid urang eta ketuhanan yang maha esa urang dina mana urang teh kirang sampurna nah untuk seperti itu kumaha jalan pintasna tos we nalika selain parentah Gusti Allah mah gugur tapi tong nyerep dina mana gugu geus sawios guna gugu nama tapi tong nyerep dina mana jeung kami teh yang urang teh kedah teras turun ka dulungan eta yen urang teh kedah teras turun ka caroge kayaknya eta ketuhanan yang maha esa yang pertama ketuhanan yang maha esa terus pangboroni dina bab ibadah bahkan dina sagala rupana ieu kudu aya Allahna teu aya anu tiak ngayakeun teu aya anu mah bikin sebab terkecuali Allah setel kipas angin asalna panas jadi aya angin langsung rada tipis anu niiskeun Allah sanes kipas angin nah seperti gitu urang lapar langsung jual hilang laparna aya waregna nah anu ngahilangkeun lapar Gusti Allah anu ngawaregkeun Gusti Allah eta anu dimaksud dina tauhidna asyhadu alla ilaha illallah dalam makna la maujuda illallah eta teu aya anu ngayakeun teu aya anu bikin sebab iwati Gusti Allah ieu kenapa dina mana urang Allah sadayana haus langsung minum hilang hausna Gusti Allah anu ngahilangkeun hausna ieu yang tingkat anu sakedahna ieu yang tingkat ahli sunnah wal jamaah anu sakedahna teu aya hiji hapun anu teu patulapat sareng Gusti Allah teu aya hiji hapun anu teu aya berhubungan sareng Gusti Allah sadayana aya
Bahkan untuk contoh masa kini HP orang CF baterainya langsung dicas eusi baterainya anu ngeusikeun baterai kana HP teh Gusti Allah dina mana ya gaya jual di Gusti Allah sadayana kami punten nih cenah Gusti Allah secara logika Gusti Allah teh ulu biung turun tangan jeung tina masalah sepele sedangkan Gusti Allah maha agung Allahu akbar maha agung maha mulia tinggi derajatna tapi nah kudu turun tangan dina hal sepele naudzubillah eta akidah mu'tazilah akidah anu dosa ku akidah sapertos kitu pate kadang sapertos kitu sanes ngengkeun pahala ka diri urang justru malah ngengkeun dosa seterasna setiap detiknya orang pate kadang seperti itu jadi dosa nyata sapertos kumaha urang nekatkeun bahwa Allah maha agung moal turun tangan karena hal-hal sepele jadi ketika orang haus teh anu ngahilangkeun haus mah cai jadi anu nalika orang lapar teh anu ngahilangkeun lapar teh tuang eta mah akidah mu'tazilah naudzubillah mun urang aya pate kadang sapertos kitu ieu dosa saterasna urang mah teu akidah Ahlussunnah mah sadayana tanpa terkecuali semua hal berhubungan sareng Gusti Allah. Urang teu damang Gusti Allah nu ngatedamangkeun. Urang bangkrut Gusti Allah anu ngabangkrutkeun. Urang hoream kana hal-hal anu sae Gusti Allah anu ngahoreamkeunana. Urang rajin kana ibadah Gusti Allah anu ngarajinkeunana. Torojo teh naudzubillah urang malah resep kana dosa Gusti Allah anu ngaresepkeunana. Hate akidah adapun diucapkeun nama dipedalkeun ieu mah teu sopan kirang adab sabaraha dalam Al-Qur'an ma asobaka min hasanatin faminallah perkara-perkara anu sae sok lain langsung ucap eta teh Gusti Allah tapi ma asobaka min sayyi'atin faminafsik lamun hal-hal anu awon hal-hal yang jelek, yang negatif jangan disandarkan pada Gusti Allah dalam lisan seperti gimana dia sok lazim terkadang kebanyakan pasti itu ngomongnya qadarullah takdir Allah orang dibangkrut ayeuna atau misalkan nah jangan mana teh ngarikuk takdir ya mung geus takdir we urang terus geuning urang teu geuning ieu hal-hal yang jelek disandarkan ke Gusti Allah itu sopan. Urang mah ditakdirkeun teu kawin wae. Urang mah ditakdirkeun geuning wae. Urang mah ditakdirkeun ku Gusti Allah teh rezeki wae. Nah, hal-hal anu jelek mah teu kengeng diucapkeun. Teu kengeng diucapkeun langsung disandarkan ke Gusti Allah, langsung ke lain ku diri. Nah, maneh bangkrut teh. Urang mah salah korea non teu teliti. Namanya tidak mah dia orang nanti teu dijaga fisik kurang teu dijaga badan kurang gitu berkengeng dina masalah anu jelek disandarkeun ka Gusti Allah jeung sebalikna justru dina masalah anu sae sok teras sandarkeun ka Gusti Allah supaya naon supaya teu aya sombong supaya teu aya ria alhamdulillah takdir Gusti Allah kami ayeuna sehat terus alhamdulillah takdir Gusti Allah abdi dia tos naos alhamdulillah takdir Gusti Allah abdi nembe tos sedekah abdi nembe tos zakat misalkeun nah eta mah justru sakedahna wihadri jadi ketuhanan yang Maha Esa teh urang tetep kedah nekatkeun bahwa anu wajib ibadah teh Gusti Allah terus anu ngayakeun anu nyiptakeun teh Gusti Allah anu ngurusna oge Gusti Allah bahkan teu aya tujuan urang di hirup di alam bumi ieu teh iwal tujuan teh ridho Gusti Allah anu dimaksud la maksud illallah sareng la maqluba illallah teu aya bade urang kana dunia bade urang kana ilmu semua profesi tetap di tujuan nama
ka Gusti Allah. Ridho Gusti Allah. Alhamdulillah, walaupun anjeunna jurusan anak-anak ilmu, masantren, ngaos, ngiringan tabligh akbar, ngiringan ngaos rutinan. Tujuanna supaya dihormati. Tujuanna supaya harum namana. Tujuanna supaya diruk tebalang sang besar. Nah, ieu naudzubillah. Teu kalebet kana ketuhanan yang Maha Esa. Dina tafsiran la maqsuda illallah illa maktuba illallah. Jeung sebaliknya zaman toh-tohan keras 24 jam rela begadang rela terus awal narisep milarian artos, tapi dengan tujuan Allah, dengan tujuan agama ini justru langsung saya di batan jalma toh-tohan karena ngalah ilmu ngaos keras tapi niatna anu awal. Makanya tadi lagi di mukadimah langsung ke hadis innamal a'malu binniyat. Semua tergantung niatna. Bahkan kamu teu seueur dina hadis, teu seueur di perkara anu rupana rupa dunia padahal mah fi akhirat. Jeung teu sakedik rupana rupa akhirat padahal mah di dunia wae. Naudzubillah. Kemungkinan kurang namina teh berupa dunia terus kalah dapat terus usaha terus bisnis, tapi dengan tujuan supaya masjid tetap makmur, supaya ustaz tetap makmur, supaya namina teh kebutuhan masyarakat tetap aya, biasa orang ngebantu. Anu kitu rupa-rupa dunia tapi di akhirat itu sabalikna anjeunna toh-tohan teras pasantren teras kala ilmu tujuanna supaya uih kalembur biasa dihormati, supaya uih kalembur naudzubillah biasa memperjual ilmu. Nah, atau terus biasa nggak banding, jangan biasa ngelehkeun karena kiai atau nabi ulama anu terdahulu. Nah, sapertos itu rupa akhirat tapi dunia. Naudzubillah. Nah, urang mah mending oge dua rupa akhirat di akhirat rupa dunia di akhirat eta. Rupa dunia di akhirat rupa akhirat di akhirat dalam artian terus buana kerja terus dan mendapat pahala gitu. Makanya setiap segala tujuan tetap ke Gusti Allah. Eta artinya ketuhanan yang Maha Esa. Anu nomor kedua Pancasila, kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah, ya anu kadang kurang dilupakan. Kemanusiaan yang adil dan beradab dalam artian temandang dina sila eta, temandang sugan kemanusiaan yang muslim, yang adil dan beradab. Yang non muslim ataupun yang Kristen itu antar manusia, sesama manusia itu tidak adil, tidak beradab, tetap tidak sopan santun. Tidak sopan santun. Oh, yang karena non muslim rasis urang. Oh, muslim antep. Oh, yang kafir antep. Oh, yang Kristen antep. Oh, yang Hindu antep. Sanes. Beda. Karena nona minate sedangkan kumaha ayeuna ayat dalam Al-Qur'an tentang memerangi kafir. Nah, bertolak belakang dengan kemanusiaan yang adil dan beradab. Justru itu karena penafsiran ayat-ayat perang pertama, ayat perang itu seperti ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqin waghlub 'alaihim faqtuluhum haitsu taqiftumuhum waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Nah, bahkan di hadis oge
umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Kami diperintah ku Gusti Allah merangan ka manusia ka jalma-jalma hatta yashhadu sehingga ya jalma-jalma teh maca syahadat. Nah, gimana berarti nah bertolak belakang syarat Quran syarat hadis? Pertama, anu dimaksud perang eta nyata ketika perangna diajak sanes kurang anu ngajak. Karena semua perang-perang Kanjeng Nabi sadayana diajak, itu mengajak. Ayo perang, henteu daya. Semua sebabna munculna di kafir. Nah, lalu timbullah perang, muncullah rencana perang. Nah, sanes di muslim langsung ngahaja namanya ngibarkeun perang henteu. Menurut tadi sepakat sedangkan Abu Thalib paman Kanjeng Nabi anu hiji-hijina untuk baca syahadat tapi namanya ngadukung karena syariat agama, ngadukung karena dakwah agama Islam. Nah, ayeuna bahkan Kanjeng Nabi oge ketika hijrah di Mekah ka Madinah gaib petunjuk jalanna dalil sebabna pamibasa ieu mungkin gaib. Nah, dari sana Abdullah bin Uraiqit. Abdullah bin Uraiqit dia seorang kafir, seorang Yahudi. Entah Islam, entah iman ke Kanjeng Nabi, tapi ke Kanjeng Nabi diangge petunjuk jalan kami ke Madinah. Nah, berarti ciri dia jangan dalil bahwa bersosial dengan antar agama yang bisa lurus. Dengan catatan sanes sosial masalah agama, hari sosial masalah agama mah kene. Ajeuna nuju haleluya ngiringan berpartisipasi langsung ngiringan ya tah haram. Masalah sosial agama ajeuna ya nuju kenaikan Islam masih dalam catatan ini. Terus dalam peradaban peribadatan anjeunna langsung orang ngiringan ya mah teu kene. Bahkan langsung pas di gereja pas hari Minggu anjeunna ibadah urang ngiring dengan alasan sosial antar agama. Eta mah haram hukum dalam peribadahan mah haram hukum teu kene. Selain dalam peribadatan seperti jual beli, seperti kerja, bisa lihat, hukum nggak boleh. Orang minta tolong ke kafir, bisa lihat. Hukumnya halal, itu dosa. Nah, makanya ingat cuma hiji kafir baik eta mah agama naon, baik ateis, baik Yahudi, baik Nasrani. Agama naon wae itu penting manehna teu harami henteu merangan ke Islam. Nah eta mah teu salah. Sosial sareng anjeunna menolong anjeunna teu salah. Makana kemanusiaan yang adil benar beradab itu seperti itu. Kita pegang jaga adab, tetap pegang jaga sopan santun. Bahkan Sayyidina Ali ketika bade angkat ke masjid mudah berjamaah sieun ketinggalan terlambat ketika tos jalan tergesa-gesa urang mah bade lompat di payuna di jalan di payuna teh aki-aki non muslim aki-aki Yahudi teh aki-aki Nasrani ya Sayyidina Ali untuk wantun ngalewatan eta aki-aki padahal agama Nasrani padahal agama Islam. Sayyidina Ali pintu ilmu Sayyidina Ali bukan sahabat ecek-ecek, sang sahabat anu rendah, sang sahabat ecek. Kanjeng Sayyidina Ali bahkan gelarna apa ilmu, pintu ilmu agama Islam. Coba, tapi begitu pada berjamaah bahkan mah hariwang anjeunna takut supaya berjamaah katinggalan. Tapi ketika pada lompat di payun aya aki-aki sanes Islam anjeunna langsung ngantosan teras di pengkeunaan. Ieu teh
Nah, jadi dalil bahwa agama Islam tetap jaga adab sesama manusia, sesama agama, sesama manusia. Anjana manusia, orang manusia. Anjana diciptakan ku Gusti Allah, orang diciptakan ku Gusti Allah. Gitu. Nah, dengan boyan deui sakali deui anu teh cengen teh sosial masalah agama. Eta mah teh cengen. Oh, tanapi sabalikna ieu mah lain orang ngiring ka kitu ngiring ka urang kumaha sami teh cengen. Diajak ke Jumatan ayo Jumatan. Diajak baca syahadat. Teh cengen. Ayo Jumatan ayo kalau misalnya tahlilan tawasul. Ayo orang zakat, ayo orang puasa. La ikraha fiddin. Tidak ada pemaksaan dalam beragama. Nah, walaupun ayat itu menurut sebagian ulama tafsir ada yang menghukumi mansuh dalam artian misalnya tidak berlaku ayat itu. Tapi ayat anu menggunakan oke karena ayat la ikraha fiddin bukan ayat yang bercerita tentang hukum. Pangkatnya hanya sebatas berita, sedangkan berita tidak bisa menghukumi nasib dan mansuh itu menurut ilmu tafsir. Nah, makanya dari kerawatan di ayat pemaksa dalam beragama. Kesalias anjuran ke kata oke, kesalias anjuran ke zakat oke, tu puasa oke. Dina puasa nanti dosa, dina jumatan nanti dosa. Dina zakat puasa ibadah nanti dosa. Karena anu pertama syarat ibadah Islam itu aja. Karena itu sosial agama, sosial agama macamnya. Kok sudah kita ibadah sama sahau, kecuali dakwah, kecuali pengajar untuk anjena timbul rasa di hatinya condong ke agama Islam, tujuan agama Islam. Kita nomor kedua Persatuan Indonesia. Nah, Persatuan Indonesia sami oge teh buah dari kemanusiaan yang adil dan beradab. Moal bisa nyatu ieu Indonesia lamun manusia adalah rakyat Indonesia nah teu adil, bahkan teu adab oge. Sesama agama unggul. Bahkan aya oge sesama bangsa unggul, sesama suku unggul. Oh, lima orang sudah unggul, sudah. Orang menate, oh 5 orang saya diunggul, oh 5 orang seorang unggul, oh 5 orang Bandung lebih panjang. Mau bisa mau membuah persatuan Indonesia kecuali dengan kemanusiaan yang adil dan beradab. Sedangkan persatuan Indonesia, maka persatuan negara ini sedang berpisah, ini singa hargaan karena jasa-jasa pahlawan. Lamun urang teu dijaga sama dengan seakan-akan urang ngahinakeun henteu ngahargaan jasa-jasa pahlawan. Itu naudzubillah. Penghargaan jasa pahlawan pada pahlawan anjeunna nu berjajah biasa merangan. Anjeunna nu berjajah biasa merangan. Biasa ngalawan dengan saya bahkan di sejarah makanku Bang Bulucin lain ku Bang Bulucin tapi ku kalimat persatuan timbul di hatina teu aya saha-saha langsung sadayana ngamajukeun di Indonesia cenah ngamerdekakeun di Indonesia. Coba namanya teh bangkitkeun deui aura-aura jasa pahlawan ka urang sadaya. Nah eta sama bangkitkeun deui komitmen untuk menjadikan Indonesia itu bersatu. Nomor keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Nah, tes bersatu pasti langsung timbul hiji anu dipimpin. Ya, tak pemerintah kayak ayeuna. Nah, aku mau orang bade pimpin, ngangkat jadi pemimpin langsung disepakati lamun urang nanti bersatu. Kami kerakyatan dia upami dicandak di agama dengan aturan syariat Islam jelas
kedah agama Islam. Terus punten upami urang hadir ke agama Islam. Pemimpinna kedah pamoga. San saur abdi. Pemimpinna kedah pamoga sareng panonangna pemimpinna kedah pamoga sareng beragama Islam. Kita menurut agama Islam, menurut syariat Islam itu mana namanya sanes menurut hati, sanes menurut ulama, menurut agama Islam. Mangga eta ngabantah sanes ngabantah ke abdi berarti ngabantah ke agama. Menolak sanes menolak ke abdi berarti menolak ke agama gitu. Anu paling kedah Tuhan tina sagalana ayana ketuhanan Maha Esa, ayana kemanusiaan yang adil dan beradab, ayana persatuan Indonesia, ayana kerakyatan anu dipimpin ku pemerintah anu adil, ieu teh buahna pasti keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Moal bisa aya adil di sosial, rakyat tetap nasibna moal makmur, namun pemerintahna teu adil, namun pemerintahna teu bijaksana. Namun pemerintahan yang dipimpin oleh hikmah, yang dalam arti hikmah itu berilmu. Ayeuna pemimpin mau bisa berilmu, mau bisa ngajalankan hikmah, kecuali itu bersatu pula. Dia bersatu mau bisa, kecuali tanpa adab, kecuali dengan adab. Beradab oke, mau bisa kecuali ayat Tuhan telah dinahati. Makanya upami ini ngalir tina hikmah. Orang pemula ngalir tina mata negatifna masalah Pancasila. Yang ngalir tina hikmah Pancasila agung. Pancasila itu hikmahna seueur. Hikmahna seueur, faedahna seueur, bahkan biasa digabungkan karena ia terus jangan undang-undang khas Indonesia Pancasila. Atuh mudah-mudahan urang sadayana ieu teras aya dina Pancasilais anu agamis. Sareng tuangkeun nyuhunkeun pidoana. Mudah-mudahan nyuhunkeun doa ridhona kangge abdi, mudah-mudahan dina ngarintis alhamdulillah kahadusan di rumah menuju ngarintis pondok pesantren. Supaya mudah-mudahan mugia ngarintis ngaji pondok pesantren aya dina lindungan rahmat kali berkah Gusti Allah. Sareng mudah-mudahan atuh umumna sadayana pesantren, sadayana majelis taklim, sadayana madrasah aya dina lindungan rahmat sareng berkah Gusti Allah. Billahi taufiq wal hidayah. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kurang sadayana parantos ada mungkin tausiah di Al-Hafidz Ustaz Muhammad Abdul Alawi Farsi anu mana menerangkan perkawis Pancasila, bahwa Pancasila teh ngarupakeun hasil jerih payah para ulama, bahkan sebagian pejuang, sebagian banyak pejuang adalah para ulama, para habaib, para cucu Nabi Muhammad berjuang. Bahkan pencipta lagunya oge ayah Habib Assegaf cucu Nabi. Nah, mana mudah-mudahan para pejuang urang anu ayeuna parang saya di alam kubur, mudah-mudahan senantiasa aya dina ridho maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu saya simpulin atas nama pengurus Masjid Al-Hijrah, nuhun ka Bapak Ibu sadayana parantos sumpi ka ibadah senantiasa oge aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Ulah makaali mangga nikmati wae hidangan anu parantos disadiakeun. Ulah tutup doa kifatul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ka Bapak-bapak.